Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa haraja bihi ilal samawati ula liyuriyahu min ayati rabbihil kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dzurratil bastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila 'abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a afadumarunahu 'ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam summa jaa bi taslimin dahabin talil hikmatan wa imanan fa afrobahu sadri summa baqaw summa akhadha biyadihi as-samai dunya wa qala al-musalli yunadi rabbah amma hadratul muhtaramina sahabat fadilah, para sesepuh di DKM, para sesepuh pesantren madrasah, para asatidz, para muallim, para sesepuh di RT RW 12 RW 22 kum anrau di haflah mubarakah di pendengan cendekiawan ilmuwan aparatur pemerintah wabil aula sahibul mujahadah sahibul qaryah sahibul haflah mubarakah bersama mukarram tarom sesepuh DKM Masjid Bapak Ustaz Asep Iwan Rengrengan, bapak-bapak sadayana diacan kenalan masing-masing apunten lamunkan semua kehilangan dan hormat sareng ta'dilna dan disebabkan ABC hadirin hadirat ikhwan akhwat muslimin muslimat anrawuni haflah barakah rahimahullah. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun islam, amin. Dibarokahkeun ibadahna, dibarokahkeun putra putri soleh solehah berakhlakul karimah. Kalayan sadayana nu gauh di dieu rumah tanggina sadayana, mudah-mudahan barokah sakinah mawaddah warahmah. Kalayan putra putrina soleh solehah berakhlakul karimah. Barokah cita-cita dambaan makosid bapak ibu sadayana, barokah qabul Allah subhanahu wa ta'ala. Hasalallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak-bapak, ibu-ibu, darah sadayana. Alhamdulillah mangga urang sasarengan dina manah urang muji syukur ke Allah di tengah-tengah zaman sedang mengkilap, menggemerlap, mempesona. Lain zaman batu deui gitu. Lain zaman manual tapi surma ulang kali mah nama zaman milenial. Tapi kersani Allah ngahaturkeun karunia-Na untuk kinten agung ka Bapak Ibu. Wasilah seperti DKN, wasilah para panitia sadayana, didorong ku antusias ibu bapak sadayana, sehingga bapak serta ibu di tengah-tengah zaman yang sedang mengkilap tetap Allah mengasihi yang terbaik, termulia, teragung. Bahwa ibu bapak dipasihan izin lebet ke masjid, diberangkatkan dugi ke masjid. Bapak ibu bari seueur marurang kali anu bakal ngeraskeun perjuangan bapak ibu. Karunia Allah tak terhingga. Ieu di Masjid Al-Adnan, terus Masjid Al-Adnan meme diaturkeun ku para pembicara bahwa ieu ujung teh sekaligus sukacita, ekspresi sukacita warga Masjid DKM Al-Adnan RW 12 RW 22 mun demi lepas nuju ngaekspresikeun sukacitana, cintana didasari di lebetna iman Islam ihsan. Naon sukacita dina taun anu ayeuna biasana sasih Rajab di sakuliring bungking buana panca tengah alam dunia hamba-hamba Allah anu diimankeun ku Allah anu berakidah sudah wal jamaah mengekspresikeunana naon mi'emut diisrokeun sareng dimirojkeunana junjunan alam, junjunan semesta anu jadi junjunan bapak sareng ibu. Alhamdulillah ayatna terus dihaturkeun. Hampir sadayana para mubalik, mubaghigoh, para asatid, para murabbi, para muallim selalu mengambil berkah ayat kejadian fenomena akbar diisrokeun jarang dimirajkeun kana Kangjeng Nabi. Sakumaha pidawa Allah anu nama diangi mukadimah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tapi ieu kangge ibu bapak sanes sebatas legenda, sanes sebatas ngadenge dongeng. Mudah-mudahan bapak ibu nu hadir di tempat anu mulia ieu ku ekspresi sukacita tot muter tumbuh tina keimanan bapak jeung ibu, mudah-mudahan dugi kana naon ya mutabaah kamantena da mantena nu nyontoan ibu bapak abi nu dicontoan. Mudah-mudahan frekuensi channel dan frekuensi Rasulullah sedang bersama frekuensi bapak-bapak ibu-ibu yang ada di Masjid Al-Adnan. Amin. Mudah-mudahan kapaham bahasana. Begitu kapaham orang sederhana itu. Mudah-mudahan ruh ibu, ruh bapak sedang bergabung bersama ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kalau istilah ilmu kimia, jauh tak terhingga kita menemui Allah, padahal dekat tanpa batas. Nah, ieu resek kumaha. Nah, di antawisna Kangjeng Nabi diberangkatkeun ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aqsa jauh nu aya di Palestina. Ngawitanana Allah mihaturkeun bilih pipilueun logika rekayasa otak manusia yang didorong dengan nafsu-nafsu manusia, maka calik heula payunkeun heula iman. Maka ngawitan ayat lagi subhana
Maha suci dat Allah anu parantos ngaberangkatkeun hambana dilalatan ala takjub tuduh kana eta kejadian teh kaget. Maka sok dibahasakeun ku bapak sareng ibu di mana menaku nu kaget sok naon bapak nyarios ibu subhanallah luar biasa tos. Maka Allah pun mengasih kepada bapak dan ibu pada malam yang mulia ini. Dunungan bapak jeung ibu Rasulullah SAW diisrokan, insya Allah secara maknawi perspektif supaya ibu pun bapak pun asal disertai dengan niat yang benar, tujuan yang benar, sudah benar caranya, maka insya Allah ibu pun sekarang sedang diisrokan. Amin. Dan lain kekuatan ibu dongkap ka dieu teh sanajan ibu nuju nonoma nuju produktif alam pikiran jeung kekuatan, sungguh kalau tidak izin Allah ibu tidak ada di masjid ini. Dan kalau bapak tidak digerakkan, diberangkatkan oleh Allah, tidak mungkin bapak di diskotik, mungkin ibu di mana aja. Tapi karunia Allah yang tak terhingga ini Allah kasihkan kepada bapak dan ibu, bahkan dibawa bapak budak-budak putra-putra bapak. Syukuri ke Allah. Allah ngaruniakeun terbaik ke bapak ibu. Lamun aya dina manah bapak jeung ibu lain pun sebatas rame-rame dina hartos rame-rame, tapi aya getaran jiwa bapak jeung ibu bahwa ieu panghaturan ti Allah nu dihaturkeun ka bapak ibu, maka kolbun ibu yang merasakan itu sedang meluncur kepada yang jauh tak terhingga. Kemana? Sabab rasa ibu nuju nunuhun ka Allah. Maka sungguh perasaan yang ada pada saat ini kalau hidup hatinya ibu merasakan yang ibu paparin karunia Allah, itulah yang layak masuk surga Allah. Amin. Dan itulah yang layak akan liko bersama Allah. Sabab hati ibu nganuhunkeun ka Allah dina jiwana, hati bapak nganuhunkeun ka Allah dina jiwana. Minal masjid ilal masjid, bapak Rasulullah mati Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa leres, ibu ge ti bumi ka masjid di dieu ku sabab ibu niat nu leres, cara nu leres menuju ieu tempat, maka buahna ge leres. Walaupun ibu bumi pada saat ini karena ibu niat menuju hadirat Allah ku hate karunia Allah, maka masjidnya pun juga dianggap oleh Allah wa ja'alal arda masajidan. Allah ngajadikan tempat diam ibu pada saat ibu niat yang benar menuju ridho Allah, datang ke dia ke masjid dengan menuju ridho Allah, maka minal masjid ilal masjid. Amin. Maka pada saat ia pisan Masjid Al-Adnan insya Allah sudah tersambung bersama frekuensi Masjidil Haram. Amin. Eta kalimatan. Dan tersambung dengan Masjidil Aqsa. Amin. Lalu wa araja bihi ila samawatil ula. Kemudian Kangjeng Nabi dimi'rajkan. Pertama, langit yang pertama yang diduduki dihuni Adam alaihissalam. Yang kedua Nabi Yahya, Nabi Isa, tilu Nabi Idris lajeng saterasna. Dugi ka luhur dina langit ka-7 dirinya ada Nabiullah Ibrahim Khalilullah sedang bersandar di Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur pun masjid, cuma tempat berkumpul malaikat. Tos etanya jadinya dibuka ka Sidratul Muntaha. Kadituna atos muwajjahah mukaffahat muayyanah. Malaikat Jibril di kantun. Tos eta panjang sesalit, ringkesna globalna. Maka ibu pun diisrokan pada saat yang mulia ini. Mudah-mudahan sampai dimi'rajkan. Amin. Ah iya bagus. Sok istrohula. Masjid 1443 tina hijrah komo ieu mah tina Isra ditambah deui taun lagi. Tapi alhamdulillah bumi asri, bumi pesona asri laras. Di bagianan ku Allah dah bergabung jeung jalmi-jalmina bergabung mulia luar biasa. Besar 1000 tahun langkung tapi ngagilirkeun sareng menanamkan nilai iman ka bapak jeung ibu di pasihan ieu masjid kakiatan ku sadayana kakompakan insya Allah abadi di sisi Allah. Amin. Nah, mudah-mudahan sabada Isra Mi'raj ieu akhirnya sampai kepada
apa? Ketaatan, jiwa yang menyerah kepada hadirat Allah. Dan esensi Masjid Al-Adnan ini, siapapun yang hadir di tempat yang mulia ini, badai ibu, badai putra ibu, kamana wae muriling di alam dunia, esensi nakacana. Amin. Ruhaniyah nakacana, nur nakacana. Badai di mana wae. Margi apa? Badai naros ka bapak jeung ibu ari nu terjauh naon, Pak? Terjauh Aqsa, terjauh naon? Masjid. Fakta maknawi nama masjid. Banyak orang yang diberi kemampuan, dia traveling mengelilingi Eropa, mengelilingi Amerika, India, berbagai negara dia jelajahi dengan karunia Allah hakikatnya. Sehingga dia telepon ke ibu, bu, saya sekarang lagi di Amerika. Telepon ke bapak, pak, sekarang saya lagi di India. Alhamdulillah ya. Tapi bagi ibu yang sudah tersambung Al-Adnan dengan Masjid Haram, masih ada ganjelan. Terima kasih nak, terima kasih. Kamu sekarang lagi di Eropa, kamu sekarang lagi di India. Betapa bapak dan ibu harapkan dan dambakan, kalau seandainya Anda diam dimanapun Anda, memperlihatkan sedang bersujud sembahyang di masjid. Kadang-kadang bangga dengan memperlihatkan di berbagai negara, tapi kadang-kadang tidak bangga dia masuk masjid. Padahal terjauh, jauh kabina-bina. Kehebatan telah Allah titipkan, telah Allah izinkan, tapi kenapa semakin menjauh kepada Allah? Semakin meninabobokan dengan karunia yang terhebat, tapi semakin ego, semakin sombong pada sang pemberi lagi, kepada sang penguasa lagi, kepada sang pengasih penyayang. Siapa? Allah. Mari kita sama-sama ambil intisari untuk menjadikan akhlak kita berbakti kepada Allah, dan akhirnya akan menjadi maslahat manfaat untuk diri kita, bahkan untuk agama dan bangsa negara. Insya Allah, kalau Islam itu direnung, dijalankan hikmah dan esensinya. Banyak orang yang kuat angkat besi, kuat bola voli, kuat sepak bola, wah berbagai yang olahraga berat, global, waduh. Bahkan banyak orang yang kuat mendaki gunung Bromo, gunung Semeru, gunung gede, bahkan dia menaklukkan dengan pendakiannya taluk sampai ada di gunung Himalaya. Tapi tatkala sudah selesai itu lalu ditanya dia, mari masuk masjid ya. Mesti jawaban mereka beragam. Lah itulah ilmu. Kuat sudah gitu. Jadi di mana girohnya? Di mana giroh keimanannya? Di mana giroh kecintaannya kepada Allah dan Rasulnya? Itulah fakta yang kadang-kadang sekarang sedang menyertai. Ilmu semakin mudah, banyak di TV, di medsos, di artikel, di segala macam dikepung, silahkan. Lalu kita cari ilmu, bisa lihat TV dengan acara berbagai kajian Islam dengan mudah dan sambil minum susu. Tapi kadang-kadang masuk bersama kemalasan. Bukan tambah tawadu, tapi tambah congkak kehidupan. Itulah kadang-kadang terjadi pada saat ini. Tapi zaman bahula ke zaman neurang, zaman uyut urang, hayang maca bata sabara poe, tuluy paboro-boro nying haripan guru ngaji, tuluy mawacai dina lodong atau dina kelek, bukan di Bandung aya istilah lodong teh aya kabubur. Tuluy kadukun, tapi membekas masuk bersama barokah. Ya Allah, barokahkeun ilmu abdi sadayana. Amin. Mudah-mudahan barokah. Hayu bagus. Da moal lila di alam dunia teh bager, moal abadi bager, moal megar. Urang fungsikeun tugas hirup urang teh kan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Tepati-pati kaula nyiptakeun jin jeung manusia angin tugasna teh kudu ibadah secara syariat pula. Lamun ditingkatkeun dimensi tauhid tasawuf mah liya'rifuni supaya makrifat ka kaula. Eta tujuan Allah nyiptakeun jin jeung manusia. Aku margi kitu mudah-mudahan bagus. Tatkala orang mampu berbagai kekuatan segala rupa tapi kadang-kadang teu mampu Pak Abus ka masjid. Maka sungguh untung luar biasa Bapak Ibu lebet ka masjid, mudah-mudahan barokahna putra putri cucu cicit ibu sing janten ahli masjid. Amin. Doa pada KM, doa tokoh terkemuka. Janten ahli masjid itu bukan cicing di masjid teras, tapi dimanapun dia berada tetap berakhlak apa yang ada dengan karakter orang yang ada di masjid. Mudah-mudahan amin. Menebar di mana goge kababawa we tebetah lamun teu acana tepan. Amin. Eta bagus. Maka pidau Kangjeng Nabi adibu auladakum. Didik putra-putra anjeun ala salatihi sholid. Kutilu perkara. Hiji hubbi nabiyikum. Tanamkeun cina cinta ka nabi-nabi aranjeun saha nabi urang sadayana. Habibana wa nabiyana Muhammad. Kedua wa hubbi tilawatil Quran cina resepeun maca Quran. Nu katilu wa hubbi ali baitihi cina resepeun cinta ka keluarga Kangjeng Nabi. Walaupun bermacam-macam tontonan yang sedang diterbangkan dengan berbagai kepentingan, maka tetap ibu putra putri ibu tetap nikmati rek usaha cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Allah geus maparinkeun ka bapak jeung ibu tinggal teras menikmatinya bari teras disujud syukurkeun insyaallah. Itulah diantara makna Isra dan Mi'raj. Teras dimensi tasawufna diisrokeun dimi'rajkeun Kangjeng Nabi ibu ge diisrokeun mudah-mudahan dimi'rajkeun amin. Ari mi'rajna kumaha? Kangjeng Nabi ti Masjidil Aqsa wa araja bi ila samawatil ula dugi ka Baitul Ma'mur dugi ka Rabb Sidratul Muntaha. Kangjeng Nabi ku Allah dilalajokeun ka neraka ngalangkungan disarengan malaikat Jibril. Anu pidawuh Allah ti kamari ka kuping dihaturkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi kumaha pidawuh Allah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sanyana jalma kafir tirenglengan ahli kitab anu nyalahgunakeun ahli kitab wal musyrikin jeung jalma-jalma musyrik pi tempatna teh tah ieu neraka jahanam. Maranehna teh sejelek-jelek makhluk. Mudah-mudahan disalametkeun urang. Amin. Jadi Kangjeng Nabi dicanakeun ka neraka. Dilalajokeun lah on the spot nyata di tempat. Jadi hakul yakin cik bahasa agama. Lain kudu meja unggul. Audio visual dan indera pendengaran diperlihatkan dan dibuktikan. Terus ditinggalikeun ka surga. Dilalajokeun lebet ka surga. Di surga Kangjeng Nabi diaturkeun ku Allah ieu surga pi tempatin jalma-jalma pangbalikan anu iman jeung amal soleh teh bagus. Nyata innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun na'im. Sanyana jalma anu iman anu midamel amal soleh tah ieu pibalukareunana pibalikeunana tempat jalma-jalma iman jeung soleh jannatul ma'wa jannatul naim jannatul firdaus jannatul adn jeung saterasna. Mudah-mudahan jatah kangge bapak ibu sadayana amin. Pintuna terbuka. Tos tidinya Kangjeng Nabi di Sidratul Muntaha puncak maka teras deui bade dibukakeun hijab ku Allah. Anjeunna di pasian kemuliaan tertinggi termulia bahkan Jibril pun ditinggalkan
Walaupun Jibril diajak ku Kangjeng Nabi hayu urang milu. Maknya tadi bareng ari ayeuna kuring sorangan, bang bareng we. Saur malaikat Jibril kumaha? Lamun kaula kekeh milu jeung anjeun maksakeun milu ka anjeun walaupun seujung jari la akhraqat subuhati wajhi. Mesti hancur badanku, mesti hancur tubuhku karena melihat kemahabesaran dan Allah yang maha wisata, yang maha wajibul wujud, yang maha tidak bako, yang maha sempurna. Oleh karena itu tidak mungkin kuat, karena kapasitasku adalah sampai di sini, sampai Jabarutiyah. Sedangkan engkau Muhammad silahkan, karena engkau ilaha illallah. Kapasitas kamu silahkan mas. Nabi Muhammad dipasien kapasitas minuri jamalihi, nur Muhammad dari nur jamalnya Allah. Maka siapapun umatnya yang mentabaah kepada Rasulullah dengan seksama mengikuti yang sebenar-benarnya, maka Allah pun mengizinkan untuk bisa mengikuti Nabi Muhammad ker di Masjid Al-Adnan pun. Amin. Asar ruhnya gabungkan bersama frekuensi Rasulullah. Maka oleh maka kewajiban anu ku Allah diaturkeun ibadah termulia dalam dohir na ibadah indung na ibadah dina badannya nyaita sholat. Innahunna khamsu sholawatin fi kulli lailatin wan nahar. Sanyanyana sholat anu kewajiban 5 anu asal 50 teh dihaturkeun ka Kangjeng Nabi jadi 5 ari barokah nama padol sami tetap 50 kangge urang sadaya. Alhamdulillah. Perspektif tasawufna gabungkeun ruh ibu sareng ruh anjeunna. Lamun Kangjeng Nabi dugi ka Sidratul Muntaha, dugi ka ila rabbikal muntaha, dugi ka hadirat Allah, panungtungan segala tujuan yang jauh tak terhingga miliaran tahun pun dengan cahaya tidak mungkin bisa dicapai. Tapi sebenarnya dekat tanpa batas. Karena wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah ini bagaimana ya? Kumaha? Mesti kan penasaran. Lamun anu kritis hoyong paham. Teu aya deui bageut ibu bapa hoyong bergabung sareng anjeunna Allah miaturkeun nyaeta pidaumantenna aqimis sholata lidzikri. Adegeun salat teh karena eling ka Gusti, dzikrullahi akbar. Eling ka Allah teh akbar. Kapasitas tak terhingga eta. Lamun ibu nujud kumer di masjid, di bumi, dimanapun, secara hakikat hate terenyuh eling kehadirat Allah nu maha bager, nu maha kuat, maka detik itu pun ibu ajsaduhum fil ardi, jasad ibu teh di rancak eke, jasad ibu teh di Masjid Al-Adnan, tapi wa arwahuhum ruh ibu bapak nuju di mana? Tahtal arsy, di bawah naungan aras Allah. Beh dituna ku dikir ibu ka Allah, wa arwahuhum karena ruh ibu nuju kumereb eling ka Allah fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir, di sisi Allah anu maha kawasa. Hoyong dugi kadinya hoyong. Mudah-mudahan abi sareng ibu tiasa dugi kadinya. Amin. Fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir, di sisi Allah anu maha kawasa. Berarti Isra Mi'raj itu bukan hanya cerita-cerita diceritakan, mukjizat yang disampaikan kepada Kangjeng Nabi, tapi umatnya tidak boleh, tidak bisa. Nu nyontoan nepi, nu dicontoan kudu nepi. Kan fungsina keberhasilan nyontoan teh mawa loba nepi, ngiring kanu nyontoan laras. Nah, teu kaci ari nu nyontoan unggul nepi, ari nu dicontoan teu nepi mah. Berarti dogma ceritanya. Berarti hanya cerita dan cerita.
Maka implementasikan dengan karunia teragung kepada bapak dan ibu. Fa'lam annahu la ilaha. Kudu dasar eta bager. Dasar eta bager. Maka la ilaha illallah hikmatul kamilah. La ilaha illallah itu hikmah yang sempurna. Tatkala diucapkan ku bapak ku ibu la ilaha illallah, yang diucapkan ada lagi yang diingatkan. Yang tidak mampu malaikat hafadzah pun mendeteksi apa yang diingatkan ibu. Nah, lu diingatkan ku bapak teh eta dikir di jero hate ibu, dikir di ruh ibu. Lamun gaduh nu eta itu kapasitas tak terhingga. Yang tidak masuk semua wilayah malaikat, karena itu bagiannya di nur lahutiyah. Di mana akan dalilna? Kan tidak bukan hilang. Adzikru la tasma'uhul hafadzah yazidu ala dzikri tasma'uhul hafadzah bisab'ina lipat. Ari dikir nu teu kakupingeun ku malaikat hafadzah jeung dikir anu kakupingeun ku malaikat hafadzah unggulna teh eta teh 70 lipat ganda. Ngan idealna mah jeung urang mah kudu boga duanana, mudah-mudahan gaduh amin. Nu diucapkeun jeung nu diingetkeun. Nu diucapkeun mah tiap-tiap pada salat, tapi nu diingetkeun fi kulli lailatin setiap peuting wan naharin jeung setiap beurang. Dina bungah dina susah kumerem hate ka Allah, mengadu, curhat, memohon, menyujudkan semua aktivitas. Nah hate teu kahalangan ku di masjid, teu kahalangan ku di mana wae, di mall, di kedung, di mana, di kebon, di pesawat, di kapal, di daratan, di lautan, di udara. Sabab kabeh muhitun, diliputan dengan kemahahebatan Allah. Maka tatkala hati ibu ingat Allah, dalam hati yang sesungguhnya, sungguh ibu telah berada di lahutiyah. Mudah-mudahan amin. Kitabna Sirrul Asrar. La ilaha illallah. Ulah diteken ku akalnya, kumaha kumantos we pokona mah diajar dikir bade ngaos Quran, bade sholawat mangan. Ngan intina dikir afdal dzikri la ilaha eta bagi. Diucapkeun ku nini, diucapkeun ku aki-aki, dakwatul haq tetap. Pribadi sok geus di Hongkong ngaos tentang kalimah la ilaha, ada orang yang belum beragama, luntang lantung ka ditu ka dieu, pakaiannya belum muslimah. Tapi entah mengapa dia jadi ingin mendengarkan, padahal pengertian bahasa kuring bahasa Indonesia manehna mah orang apa. Tapi dengan karunia Allah akhirnya dia menginginkan dan mengikuti sampai bertanya, dan akhirnya alhamdulillah ngiring syahadat asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna muhammadar rasul. Setahun kemudian berangkat di Palembang. Ada orang tunawicara, suami istri aranon keneh bu, tuluy anjeunna diajar hoyong ngucapkeun kalimah la ilaha. Orang suami istri tunawicara duana, tapi kenapa tatkala diucapkan kalimah itu dia menangis tersungkal, menangis. Lalu ditanya kepada tetangganya, ditaroskeun ka tetanggana anu tos rada paham, kunaon anjeunna kok nangis? Tuluy anjeunna ngawaleur, wow, kumaha eta hartosna? Saur anjeunna dahsyat, tak pernah aku merasakan seperti itu. Bersujud, bersimpuh dan meneteskan air mata. Jalma nu teu bisa ngomong, piraku nu bisa ngomong masih keneh keheul ka jalma nu dikir. Jalma nu teu ngomong wae ridoeun dikir ka Allah. Kenapa? Hijab dibuka oleh Allah, menerima ruhnya, menerima nurnya. Tapi kadang-kadang orang masih alergi dengar Al-Quran, tapi kadang-kadang orang masih alergi dengar sholawat, bahkan orang kadang-kadang masih alergi mendengar kalimah thayyibah la ilaha. Kenapa? Karena ghirrah tidak ada dalam jiwa, kosong, kering, kerontang. Maka akhirnya kebendaan dan kebernaan selain Allah yang jadi tujuan kita. Mudah-mudahan disalamatkan orang. Amin. La ilaha. Itu yang satu. Yang ketiga, di Malaysia, di Kuala Lumpur, Selangor, terus kaditu nak Kedah, jalmi-jalmi hoyong diajar kumaha ngaoskeun dzikir yang berdasarkan kaifiyat ilmu sufi, lalu dibelajarkan.
dia. Tiba-tiba datang dari Urdu, perbatasan India dan Pakistan, 17 orang. Lalu dia belajar. Apa? Dia tidak bisa bahasa Arab, dia tidak bisa bahasa Inggris. Bagaimana? Udah aja sampaikan dengan bahasa Malaysia ataupun bahasa Indonesia. Tapi mereka mengena kepada ruhnya. Akhirnya dia melelehkan air mata. Dan akhirnya alhamdulillah Pak, pengamal zikrullah sampai sekarang. Alhamdulillah. La ilaha. Jadi intina didinya baget sok kadinya sadayana rubuhkeun jiwa urang. Di mana wae keur kumaha wae dikir jahar nu diucapkeun la ilaha. Da kadang-kadang dikir urang masih bersifat adat karaos pisan. Naon adatmu mun ari lisan mengucapkeun la ilaha, ari hate mah gentayangan siaha ngembara ka mana wae. Geuning urang sok kadang-kadang di piwarang utatangga tahlil, hayu urang tahlil ngucapkeun la ilaha, diucapkeun la ilaha illallah, tapi hate urang geus mulai la ilaha illallah 3 4 5 kali tuna jadi mikir kana cenah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Datang pembagian cenah tuluy gentayangan hate urang lain la ilaha illallah maknana nu abus dina jiwa. Nu aya naon? Nu aya nah si cenah teh kitu make tempe tau. Apa lagi? La ilaha tidak butuh make laukan la ilaha. Nah, dikirnya dikir ada karena dikir akan menghantarkan karakter hamba yang menuju Allah, kejujuran hamba menuju Allah, maka sholatnya pun bersifat ada. Sok dulu sholat lohor, sholat asar, sholat maghrib, sholat isya. Usolli fardhu dhuhri 4 rakaat mustaqbilal Ka'bah ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar dibaca kudu nama dina ruh teh merasakan eksistensi akbariyah Allah. Tapi ternyata tatkala diperem-perem hayang nyamung naon diucapkeun jeung diingetkeun, begitu dibukakeun panto, dibukakeun soca berani. Jeung aya-aya we gogoda teh dihareup anu make kaos hadiah Ajinomoto, hadiah jarum coklat, dibaca ku urang, nu dibaca ku urang kula mayeuna mah naon ini wajjahtu wajhiya lillazi jeung saterasna. Tapi nah teh gentayangan ngan si eta nu meunang hadiah teh ari aing iraha, padahal aing ge tukang ngabaso, padahal aing ge tukang ngarokok, tapi hadiah ku si eta. Pertama goreng sangka, padahal manehna ge bawa pamere. Leres. Lain nu manehanana kitu meunang hadiahna mah saha we. Ada. Jadi salah cara pandang mah. Jadi salah ingetan anak. Karena apa? Awalnya salah. Mudah-mudahan ku Allah ditingkatkeun, amin. Fa'asa ayyar fa'aka, mudah-mudahan Allah ngangkat aranjeun, amin. Fa'asa ayyar fa'aka, mudah-mudahan Allah ngangkat abi bapak ibu sadayana tina dikir adat jadi dikir ibadah, amin. Tina salat adat jadi salat ibadah, salat mi'raj, amin. Salat jama, salat jami'ul jama, salat wusta. Ruhna kumerem ke Allah sajujurna, sungguh nikmat iman Islam itu di sana adanya, amin. Bihaqqi la ilaha kadinya bagi didinya nyambung ruh ibu jeung ruh bapak eling kumerem ka Allah, ruhna diliputan ku cahaya makrifat, sabab hate eling ka Allah, ari hate teh qalbun teh naon mahadul makrifat, tempat makrifat. Tuluy mengenal Allah ibu teh peureum kadeuleu beuntak karasa, berang peuting teu mekok sit lemah ti Allah, hate kumerem mayun ka Gusti Allah. Anu akhirna lain keur salat wungkul di Al-Adnan, keur di sawah, keur di kantor, keur di mall, keur di mana wae hate koneksi jadi hubungan dekat jeung Allah. Dinyeri ku batur, dihina, dipuji, dicaci, boga panglumpatan. Jadi henteu beberengbengan akal jeung nafsu wungkul, tapi balik kanu kagungan, amin. La ilaha. Dicaci lempang tuluy, dipuji tuluy we. Dicaci teu matak gepeng, dipuji teu matak kembung. Da sadar diri urang jeung itu kabeh Al-Mudabbir, Allah nu kagungan. La ilaha. Balik bageun
wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sok tuturkeun bageur jalana jalma nu balik ka Allah, ya ka Allah tempat marulang anjeun kamu. Sehebat apapun kekuasaan, sehebat apapun kekayaan, sehebat apapun kepopuleran, moal abadi, moal megah, sok mangpaatkeun. Ku eling ka Allah mesti dimanfaatkeun, jeung bakal manfaat keur dirina, manfaat keur balarea. Insyaallah dah hate boga pegang. Mari ka Allah. Dunia diraih mangga pilan, tapi eling mayunkan gaduhna ieu teh titipan. Bapak Ibu sok eling ka Allah diusahakeun. Lamun poho ka Allah ka dituna dunia ungkul diudag-udag. Ibu di pasihan liontin, di pasihan gengge, di pasihan gelang ku caroge. Tuluy ka ditu ka dieu dibere, tuluy nepikakeun poho kana salat, poho kana ngaji, poho kana sholawat, poho kana zikir. Bangga boga eta. Tuluy ibu teh teu damang. Ari geus teu damang dikeresakeun ajal dongkap. Mau. Ajal dongkap eta gengge liontin, gelang anu dibangga-bangga ka ditu ka dieu teh geuning teu dibawa. Laras bakal dicana ku ibu eta liontin, bakal dicana ku ibu eta gelang. Ternyata geus teu aya mah geuning ibu turun ka saha? Ka ahli waris. Putra caroge. 3 minggu kemudian dicopot ku caroge, dipake deui nikah. Dipake nikah, kabaran pertemanan PA. Lamun ibu ningalikeun itu geuning dimanfaatkeun. Bapak oke gitu, bapak-bapak lu bro di juru, bro di pantong kalaya di tengah imah segala aya, tapi poho ka Allah. Izin kontrak hidup jam tayang nepi ka poe anu geus mal bisa ditawar deui, mal bisa ditambah, mal bisa dikurang geus waktuna mah balik-balik leres. Anu akhirna balik bapana nu tisuk-suk ti dungdung ngabelaan mamahna. Tuluy diantur ka ditu ka dieu tah mobilna tah sagala-galana geus teu aya mah teu dibawa ku bapana, mobil teu dibawa ku bapana sagala rupa. Tungtungna mah eta mantan bojo oge tuluy ditikah ku pembantuna, ditikah ku panyawana. Itulah akhir kehidupan fakta. Tatkala urang boga Allah, ibu boga Allah dalam ruh jiwa ibu, biarkan kehidupan itu selalu berubah, tapi pegangan tujuan tidak berubah. Sehebat apapun kekayaan diri, kepopuleran, kekuatan, jabatan, ilmu saling berganti, tapi Allah tetap Rob abdi sapapaosna. Amin. Itulah kelak. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah la ilaha. Tuluy ka dituna dikir dikrul mahabbah wal ma'rifat, tina dikir ibadah, tina dikir adat, naik kana dikir ibadah. Ari dikir ibadah mah kahartina kabaca ku hate ibu terus tujuan kadinya. Tapi lamun geus naik kana dikir mahabbah, mahalul mahabbah naon? Mahalul mahabbah nyaeta eruh. Tos eruh naon? Tos eruh nyaeta mahalul mahabbah teh dina eruh. Qalbun mahalul ma'rifat. Pidawu Allah yuhibbuhu. Allah cinta ka aranjeun kabeh. Wa yuhibbunahu aranjeun ge cinta ka Allah. Aya kontak hubungan, berinteraksi bersama Allah dalam segala keadaan. Hate hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Allah di mana wae. Jadi selalu mi'raj hatena, selalu terangkat. Yartakil abdu ila hadratil qudsi, terangkat sampai ke hadirat Allah. Nah, eta terang biha dengan mengucapkannya ibu kana la ilaha wa yatalaqal ilman laduni minal aliyil a'la. Langsung di mana ibu nuju hadir hate kumer beling ka Allah, Allah nyalira nu ngadidik ibu. Walaupun ibu tidak akan bisa bahasa Inggris, bahasa Jerman, tapi ibu akan benar didudukan dalam perilaku tingkah. Di ini haram. Ada sesuatu yang mengilhami, menginspirasi kekuatan karakter ibu. Kalau dikirnya benar, maka setelah itu falau alima al kafiru, kalau seandainya orang-orang kafir
palau alima al kafiru lamun teu apaleun jalma-jalma kafir bisirri la ilaha illallah, kepada rahasia kebenaran la ilaha illallah, maka farra billah, sungguh tidak akan kufur kafir kepada Allah. Maka nikmati, syukuri oleh bapak dan ibu, bahwa dan bapak dan ibu di tempat yang mulia ini, sungguh kalau tahu mereka nun jauh di sana, walaupun mereka memiliki intan berlian seluas pantai lautan, dan walaupun mereka memiliki uang triliunan dolar, lalu Allah bukakan sir la ilaha illallah kepada ruh dan jiwanya, apa yang ada di kolbun bapak, apa yang ada di kolbun ibu, sungguh mereka akan tergopoh-gopoh ingin menukarkan dengan apa yang ada di kolbun ruh jiwa bapak dan ibu. Apa gerangan? Karena sehebat apapun uang triliunan dolar, sehebat apapun emas intan permata, tetap yabna, tidak akan abadi. Apakah manusia pemiliknya yang akan mendahului meninggalkan, ataupun dia sendiri meninggalkan kepada kita? Ya, nah. Tapi ruh jiwa ibu tatkala mendekat kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, mengikuti kepada para aulia Allah, itulah yabqa, kekal abadi. Hari di dunia 60 tahun sementara, laras bu 100 tahun oke jarang, tapi sementara. Hari di akhirat sabaraha tahun? 60 tahun, 100 tahun, 1000 tahun, 2000 tahun. Khalidina fiha abada. Sapa paosna bageus. Rumah loba dosa urang leres bu. Loba poho dibanding eling, loba maksiat dibanding taat. Ka mana urang? Nya eling ka Allah. Ari hayang meunang ampunan. Saur Allah inna Quran, wadzakirinallaha katsira wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Pamaget istri nu seueur eling ka Allah, Allah tos nyayogikeun pertama kangge pameget jeung istri nu seueur eling ka Allah, pertama Allah nyayogikeun naon? Magfiratan, ampunan. Nu kadua wa ajron azima, pahala anu agung, nyaeta kekal abadi di surgana kekal, amin, bertemu dengan Allah yang maha kekal, karena ibu nyandarna bener keadaan nu maha kekal. La ilaha akan dosa abi mah cocok caket labatan cai kopi nya tiasa akan dihampura asal ibu datang ka Allah, da Allah nu kagungan ampunan. Leres lamun abu ibu bapa kebih di Allah, rek saha deui atuh ngampura iwa fi Allah, wa may yaghfirud dzunuba illallah. Nya saha deui nu boga ampunan, saha deui nu boga kamuliaan, illallahu angin Gusti. Oh, jadi dikir teh kadinya maksudnya iruhan. Dosa abi dosa ibu lecek kabina-bina, lamun dongkap ka anjeunna didawuh anjeunna ngalangkungan Kangjeng Nabi nya, law jaa qailun la ilaha illallah bi qurbil ardi dzunuban la ghafarallahu lahu dzalik. Lamun teh mah datang bapak ibu datang ke mana? Ka Allah, bari ngucapkeun la ilaha, dina hate penuh tapi tawakal nauhidkeun Allah, bari mawa hate, bari mawa dosa sagede naon? Sagede mobil dosana, sagede bumi langkung. Dosana lain sagede mobil, sagede kantor, sagede masjid deui, tapi dosana sagede bumi ieu sadayana alam dunia. Tapi dongkap ke Allah. Saur Allah teh la ghafarallahu lahu, dan mesti kaula nu agung ngampura. Untung ku dihampura dosa, untung pa dihampura dosa, luar biasa. Da moal labus ka surga tanpa dihampura dosa ulah. Maka pintu gerbang pertama babullah, pintu menuju ridho Allah, rahmat Allah, yaitu ampunan, tobat. La ilaha illallah kadinya bagus. Tos di ditu tuluy menuju hadirat Allah. Lamun cikopi cai walungan
hayang bersih deui cai walungan lecak ka bina-bina leres tapi lumpat kabeh cai walungan ka mana ka lautan. Begitu eta walungan nu lecek abus kana lautan. Nah lautan milu ka walungan, apa walungan milu ka lautan? Walungan milu ka lautan nu lecek jadi heran deui leres kobok leutik kopi alungkeun ka lautan heran. Rumasa boga dosa urang tapi teu boga daya jeung upaya jeung teu boga kekuatan menentukan urang bahagia ataupun cilaka. Ari nu gaduh prerogatif absolut eta sahamung Allah nyalira datang ke Allah dengan penuh ketawaduan bukan kesombongan. Apa yang disombongkan? Ilmu, kekuatan, harta kabeh titipan ti Allah. Tatkala jalma ngaku dina rasana mayun ka Allah ngahumadepkeun diri nyuhunkeun ampunan nyuhunkeun ridho nyuhun rahmat Allah mah parinkeun. Maka sebenar-benarnya orang yang bersandar dzikrullahi akbar la ilaha. Mudah-mudahan ulah dihijab ku berbagai kaayaan. Sok jadi hijab lelewa alam dunia ieu. Nahalan. Lajeun ditah dikir peda bapak geus maot atau mah geus maot tuluy. Boga rasa loba duit urang, buru di juru bro dipantau kalayan tengah imah. Bere 500.000 ewang kabeh. Urang mah teu milu dikir ngan kur sebatas eta we cumpaku dina kursi. Bangga, tapi bagi Allah naon banggana? Sabab Allah teu butuh ku dunia anjeun dan merena ge Allah. Innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Tos la ilaha hirup hate teh eling ka Allah. Geus hirup hate eling ka Allah di mana-mana wae ibu ka babawa hate. Dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea. Hate nyalira we jeung Allah paridu billahil parid nyarira jeung nyalira. Keur bingung menta tulung keur bungah tumarima eta hamba nu selalu terhubung jeung nu kagungan. Amin. La ilaha. Dina hate cacarita sareng Allah nu kagungan curhat nyunyuhunkeun teras tapi badan mah biasa da isu kudu ka pasar isu kudu ka kantor gral bageut. Maka fleksibel biasa. Tah eta bager hudurul qalbi ma Allah eta teh akhlak Rasulullah sehingga Rasulullah diisrokeun di mi'rajkeun teh ngalangkungan akhlak eta. Tanpa zikrullah mana mungkin taat yang sebenarnya. Ari zikrullah dalam eling lamun bapak ibu eling ka putra kaduana sok naon mesti bapak ngutek-ngutek ulak-ilik milari HP dengan nelpon atau nga-WA. Kunaon ibu nga-WA ka putra, kunaon bapak nelpon ka putra, kusaba bapak eling inget ka budak. Leres. Tuluy budakna nelpon ka bapak, tuluy budakna nelpon ka ibu, kusabab naon inget budakna ge kana kahebatan kanyaah ka deung bapak. Maka ditelepon jauh. Karasa ku eling ka dituna beuki cinta maka berlinanglah air mata kerinduan ingin bertemu dengan ayah, ingin bertemu dengan ibu. Berlinanglah kerinduan tidak rumasa diri loba salah, loba hilaf, loba lalawara, loba pura-pura menghadap Allah. Maka ari Allah nyaahna teras-terasan teh pisah, ari urang mah musiman. Laras Bu, Allah nyaah ka bapak jeung ka ibu kan teu disuhunkeun geus mapari. Kunaon pertama ari ibu dijadikeun manusia, untung teu dijadikeun domba. Laras bapak dijadikeun manusia, untung teu dijadikeun teu dijadikeun orang, teu dijadikeun bayawan. Naon sababna? Nah ada kersaning Allah rek mau ka saha. Ari Allah bade ngahaturkeun ngajadikeun naon wae oge ida arada sayyat ayyakul lahu kun fayakun dikersakeun bari teu pesen urang hayang jadi manusia, urang dijadikeun manusia. Alhamdulillah. So, sagoreng-gorengna ibu nu hadir di dieu, sagoreng-gorengna bapak nu hadir di dieu, tong jauh-jauh ulin ka kebon binatang Bandung mesti bintang filmna. La ilaha. Syukur ka Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tah bisa dugi kana rasa eta teh ku eling ka Allah bagus. Tuluy ibu jadi bantulanana, dampak tina eling ka Allah.
insyaallah lamun keur boga dikersakeun bakal cinta sedekah, iqtaus sedekah, wa samaratuhu iqtaus sedekah, buahna tina eling ka Allah di mana keur boga mesti jadi penolong, mesti bakal resep sedekah. Wa samaratuhu wa gusnun yantahi fi rijlaihi, lamun dikir geus nyamuang kana dua kaki bapak ibu mesti wa samaratuhu yamsu ilal jamaah, yamsu ilal jamaah, mesti buahna resep berjamaah seperti sekieu. Eta teh pertama mah didobrak ku ikhtiar bapak ibu, kaduana cahaya ma'rifat geus nyarengan diliputan kana sampean bapak ibu. Tuluy wa gusnun yantahi fi qalbihi, lamun dikir geus nyamuang kana ruh qalbun ibu, wa samautu buahna tina eling ka Allah, maka buahna naon? Sihhatul iradah, bakal bener cita-cita ibu, bakal bener tujuan ibu, bakal bener naon nu cita-cita teh anu bakal mawa manfaat dunia jeung akhirat. Wa gusnun yantahi fi ainihi, lamun dikir geus nyaangan kana coca bapak ibu abdi sadayana, wa samaratuhu mesti buahna naon? An-nadharu ilal ibadah, mesti nu ditempo ku coca ieu teh hayang neangan anu matak jadi pelajaran keur diri urang. Boh ningalina TV, boh ningalina medsos, boh ningalina naon, sabab yakin ku dikir eling ka Allah Subhanahu wa taala, gerak jeung cari urang teu pernah lepas tina basorna Allah. Matak dina ayat Isra Mi'raj ge innahu huwas samiul basir. Sami mustaq minhu sam'an, basir mustaq minhu basran. Innahu huwas samiul basir. Saya terusna Allah maha ngupi jeung maha ningali. Mesti teu gagabah bade ngaWA teu gagabah, hati-hati sabab innahu huwas samiul basir geus melekat dina karakter ku ilmu anu dihantarkan ilham ti Allah hakikatna lain wahyu ari keur pangkat urang ilham inspirasi ngan tetap kebenaran ti Allah eta. Mudah-mudahan abi bapak ibu menjadikan akhlakul karimah, amin. Eta katiluna mah bageurna urang teh moal lila di alam dunia bakal balik ka dituna. Ruh urang geus dina genggerong paningali urang geus teu puguh ari nu ngalongok urang mah ningali ka ibu ka bapak ka urang ari urang teu apal saha eta teh nu ngalongok geus reup braikan sakapeung urang lalajo majikeun ka alam mulka ieu teh alam dunya. Oh gitu mang anu mah sakapeung dilalajokeun alam akhirat alam barzah, di tengah-tengah keur dilalajokeun antara alam barzah akhirat, maka dina hate jeung jiwa ibu goncang gundah resah kecewa sakut wajeng sabangsana aya sabab poek ngongkleng ka mana ieu jalan. Ainal mafar ka mana kuring balik? Saur Allah pidawu Allah dina Al-Qur'an kalla lawajat wah pibalikeun anjeun. Naon balik ka mana anjeun? Keur dahar poho ka Allah, keur nginum poho ka Allah, keur sugema poho ka Allah, keur miskin ku kulutuk demo ka Allah, salila nu kalongong ka Allah, rek ka mana balik? Kalla lawajat. Tapi keur jalma nu eling, keur bingung eling ka Allah, keur bungah eling ka Allah, DP di hadapan Allah di mana wae ge marikon sepangpang. Pertama, dunia nu diduduki ku anjeun, nu dipake lempang ku anjeun bakal diangkat saksi hatta tasadalakum yaumal qiyamah. Anjeun dikir di Masjid Al-Adnan, anjeun dikir di kebon, anjeun dikir di imah, anjeun dikir di mana wae hatta tasadalakum yaumal qiyamah. Nu diijak ku anjeun bakal jadi saksi di hadapan Allah bahwa anjeun abdun muwahhidun, bahwa anjeun bener-bener hamba anu nauhidkeun Allah, bahwa anjeun bener-bener hamba nu eling ka Allah, didukung ku alam dunia geus ngadukung, ikan di lautan pun mendukung. Setelah ikan di lautan mendukung bahwa anjeun abdun muwahhidun, maka semesta alam pun mendukung. Masuk ke level malakut, malaikat mengumumkan bahwa orang yang ada di Al-Adnan adalah sudah dikasihi Allah. Kepala malaikat panggilan diumumkan Pak, la ilaha illallah Dikrullah akbar. Punten nya naon apa karena dikrullah da kan waktuna ge saja hari ini dia mah eta we simpul. Intina Al-Quran, intina Injil, intina Jabur, intina Taurat, intina suhuf Nabi Ibrahim jeung Musa, intina suhuf Nabi Idris jeung Nabi Sis. Fa'lam anna la ilaha. Mudah-mudahan abdi bapak tepang walaupun sekilas Allah maparinkeun akhlak la ilaha illallah. Amin. Sehingga abdi bapak ibu
dosa-dosa dihapunten amin ku karunia ampunan mantena. Teras abdi sareng bapak ibu tos ditepangkeun di tempat anu mulia ieu, mudah-mudahan ya Allah tepangkeun sareng-sarengkeun deui di surga mantena amin kumaha dipadol Allah Subhanahu wa taala. Sareng hayu urang sasarengan ekspresi kecintaan urang ka para anbiya wal mursalin khususna ka habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu janten pantan urang sadayana. Mudah-mudahan manten lagi ngangkem urang sebagai umat manten amin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Taikeun tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlin badriyah Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Contoh iman nama sito nahana agama Allah kajeun digodogna kanca badan iman kudu pecah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Akhirna di mana uwi ka jati mulang ka asal ulang sadayana mudah-mudahan jemput ridho rahmat Allah amin. Sareng mudah-mudahan abdi sareng bapak ibu sadayana kenging pangaturan teragung termulia pada saat-saat terakhir kita beak jam tayangna seep jatah kontrakna dijemput pisah raga jeung nyawa kaditu nyorang kahirupan anu dua kali nabari abadi. Mudah-mudahan abdi sareng bapak ibu sadayana ku Allah kenging pangaturan husnul khotimah kirah langkung abdi rasul al mukarram. Mudah-mudahan al-mukarram kami barokah segala-galanya perjuangan sareng-sareng sekalian. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum.